イチェノ。Nah, hanya.
sini ki mah. Tinggal coe lah. Heeh, tinggal coe soalnya tinggal gerubuk lah gitu di sini ki mah. Kan ngaranna ikan koki. Eh, ya. Kalau ikan koki mah tuh gendot tengahnya. Iya. Mangga dong. Ikan cupang. Oh iya. Kalau ikan cupang mah kan kecil-kecil ya. Tapi ini mah ikan cupangnya rajanya. Indungna ya, Pak. Indungnya. Kamu takut enggak sama buaya darat? Iklan ayam benar 10 kali mah. Oh iya, ya, ikan cupangnya ngapain pun dan ikan cupang ikan hiu. Papang hiu. Misalnya, kata etamanya, tapi mau di event. Mau di event mau. Di event mau, ayo ngeblek. Alhamdulillah pamir arsa pernah nih sarang. Orang kode ya no. Pasti kene dina acara anu sami jam anu sami channel oge anu sami aya calung bayo bersama Dua Calung. Pasti kena mau selera kehatian ku aing. Tupak tang. Pantung bangkit udah. Tupak tang. Ikan hiu jangan terlalu keras-keras sebenarnya ya. Iya. Gagubrak. Udah ya. Udah dari oke. Berarti enggak selata kasih nama. Cuman iya pan kada nyebut. Apa gitu ai urang udernya bawaan lahirnya. Iya. Ikan hiu duduk dulu. Oh. Ikan koi tadi anu leutik teh anu kada cicing anu. Heeh. Nah, ini dicaplok kucing. Anu tapi nama mana mah resep dicaplok kucing. Emang. Asa inget tahu abi mah sasangkaleun. Ada apa sih? Kan di caplok kucing jadi sesangkalun. Nah, sesangkalun. Sesangkalun. Sesangkalun itu nawan. Jadi si gahilut gitu. Sesangkalun kan caplok kucing. Oh, gitu. Jadi tengah. Oh, jadi si gahilut ate. Ate namanya. Berarti ate. Ya ada ikan koi anu buret teh terus warna oren. Ya, iya. Seserepet sini ki. Seserepet gitu. Nyanyo deket kucing. Prok. Gitu langsung. Yo, yo. Ingat pengalaman baheulanya ai kita tanya. Abi mah emot teh naon sih? Ikan koi kitu mah lamun misalkan di balongnya seurkeun we curug kitu juga luhur ceplok. Nya gitu. Nya bener pisannya. Berehan pisannya eta mah. Berehan pisannya. Ya. Ai inget karo kitu sok inget cerita baheulanya. Heeh ya biasa mah. Cerita deui ya. Flashback nyarita atuh eung nyarita heula ieu pengalaman sok. Ieu Leon. Kopi lah. Ah biasa nih mah pengalaman weh. Sok atuh. Oh, pokoknya ayeuna mah Pak, ieu we Pak. Warung ayeuna caritana pang teu lucu-lucuna. Lamun lucu geus. Matak seuri. Matak hayang seuri. Ieu mah mah bodoh bisa teu, tapi teu lucu gitu. Bisa teu? Bisa teu Niki? Bisa, Mi. Ah. Ya tahu sini Ki wanya. Jadi bisa-bisa Abi. Tapi orang urang mah mau carita bisa loh. Udah lucu tapi mengena kepada pemirsa gitu. Karena ada yang pemirsa tentu aja. Naon teteh belum ke Abi. Tahu Abi mah pada punya cerita Abi oge soalnya Abi kabari kejadian setelah Covid gitu. Kan seueur pembagian sembako nya. Jadi Abi kahiji cerita. Oh iya. Ya ada ya keneh nuli maleter. Kayak terima kintang. Pamukanya ceritanya abi teh kamari kejadian Covid kan seueur pembagian sembako geuningnya urang teh aya nu bagi beas teh teh geus aya nu bagi artos aya nu bagi hayam daging hayam endog mie naon dan bagi-baginya tah caritana kieu aya hiji keluarga kumaha tetangga abi teh kieu cenah kan biasa lamun malam makan malam teh osok berencana rek mau jeung naon aya wengi. Ringan, nggak ngobrol, cep iis teh, ah kabayang, abi mana kabayang yang mam jeng naon, ayo niki yang naon, sami abi ge, jeng naonnya teh pararugu, sami ayo oge gitu ya samar kahayang gitu, jo tok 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 cenah, naon tok tok tok, panto di sada, assalamualaikum, waalaikumsalam, jawab ya lebih lebat, dong kapan abi teh kajak ka panto teh.
Teteh, punten iya cina ayah sedekah, gitu. Tuangan punten ditampi, gitu. Aduh, kebeneran pisan. Teteh, orang kerja rencanakan makan malam, ya. Nya orang tencan boga rencana, duit alhamdulillah ayah numere. Ayah numere, alhamdulillah, rezekinya. Di anturan orang teh, pas teh. Tuang, buka weh dibuka, tah si etana teh si mana. Cek iis teh kieu pas disedok gitu. Mah, nah cenah warnana hideung cek iis teh. Tong kitu is, nu eta teh pamasihan tarimakeun weh. Jadi kalau kumaha oge nya? Kumaha oge urang teh menghargai rezekinya. Rezeki. Alhamdulillah syukur aya nu merege. Nya atuh cek iis teh. Salih iis teh. Niki ngeduk nu kadua. Mah, nah bau, iya teh cenah. Ulah kitu ki, teteh pamasihan ti batur tarimakeun. Emam we emam. Diuk dikit. Atuh aing oge sarua. Kumaha? Mah, nah cenah ieu teh rasana kieu hapeuk. Ya beningan bau sagala rupa kitu nya. Dibejaan teh alhamdulillah ieu sakitu oge aya nu mere. Tuang we. Cenah kitu sakitu mah teh. Urang teh kudu bersyukur sakitu ge aya nu mere. Teh teh boga duit. Nya, terusan teh urang keur ayeuna ngarencanakeun samar kahayang geus we nu aya tuang. Bring we ka tengah imah. Radio TV geus tuang teh, taruang di meja makan. Beres tuang. Hayu cenah lanjut nonton TV. Nonton TV deui we di hareup. Nyetel berita. Jol aya berita. Alhamdulillah cenah dinya teh. Telah ditemukan orang gila yang membagikan sembako dengan isi air comberan. Beureum eta nu bini daun. Karunyanya eta rame. Sarege abdi berhasil. Sige. Berhasil. Rame. Sige abdi berhasil tebak. Berhasil gila. Is rumah yang mana? Isok. Is. Is. Pindah kembali ke is. Ya. Naon. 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 Is kok gak carita? Cik. Kan ayana teh baru dak sakola teh mulai deui nya. Lain daring deui. Tapi ayana pertemuan. Tatap muka. Pertemuan tatap muka ke sakola. PTM. Dah. Ayah budak teh karena bakatku atau gitu ya sekolah deui. Pas gitu teh, anu tadina teh ditiung budak teh. Jokil ngomong ka Inul teh, mah ayahnya teh sekolahnya. Bener sana. Kunaon gitu, bios teh upami abi ngangge kerudung. Kan abi teh tos ageung isin atuh mah. Abi teh yang nutup orat sana. Gitu. Jo Inul teh, entong sana. Gitu, teh satuju. Cana naon seri ka kali berarti mana berhasil. Acan. Tong. Teh. Tong sana. Mama mah teu satuju. Sana kitu. Ditiung teh. Ditiung teh ka budak. Kalau kitunya isuning budak urang pisan naon. Pengalaman pribadi. Jauh kitu. Mama mah teu satuju. Nah, mah bari semu meredis ceurik budak teh. Nah, nya damen kudu di sakolah nya ditiung. Atuh da abi teh hayang ditiung mah. Sok lamun mama teh ngijinan ka abi sana abi mah rek bunuh diri. Hah? Budak teh init ka dapur. Mawa naon? Mawa peso. Peso siap-siap rek bunuh diri. Kan teh ateonnya ka dapur teh. Yo. Terus? Yo geus mawa peso. Sok mah. Mama lagi jinan mual, abis pake tiung. Mual! Gitu cik indungnya teh, keke. Indungnya keke, anaknya keke. Pas gitu teh, nyangges. Rek bunuh diri, cik si budak teh. Cik indungnya teh, Toto! Mana itu tong bunuh diri, pas siat teh kudu inget. Kenapa lu ada si siat teh laki lain awewe. Jadi keke, ayam di tiung. Berhasil tadi, Ki. Si Tono. Si Tono. Kung, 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 k
mulanya. Terus? Yo, nu hajat, ayo teh. Terus beres aja. Ayo nu mukbang pas saya. Wah, eta mah kesenangan si Niki pisan. Pokoknya mah keos saya lah para saya. Datang, aing. Kecik-kecik. Cek nu hajat teh pamisakeun cenah kabayan. Oke, siap urang pisakeun. Ayo anu paseana teh sakumaha warga. Bapak lurah. Pamajikanna, anakna dua. Jeung saya teh warga dua. Nu hijina deui si kabayan. Abi ojek si kabayan teh alah cenah asa. Kumaha? Abi mah sieun. Nah, bet sieun. Da teu misakeun. Gimana? Mencok urang mah boga gelar. Heeh. Kan kabayan justru mana nu bodoh anu kudu misakeun. Pada mun taun atuh ieu teh palurah. Tapi ra cenah bakakak. Oh, sok ku kabayan cek nu hajat teh si kabayan. Palurah ku abdi dieuna dibagi-bagina. Palurah kabagian dulu. Puluna. Si palurah teh karena bapak mah cenah sebagai kepala. Pamajikanana. Dibere tunggir. Tunggir mah pan kudu nunutur kepala. Iya bener. Ari anu dua anu warga dibere ceker. Dua. Soalnya budak gini kali tuh kadieu. Budak nu dua nu palurah dibere jangjang. Da soalna naon? Ameh bisa ngajenan kanu kakolot. Tinggal gulutak-gulutuk teh awakna. Panggeunahna eta gugulutukan. Saha atuh? Teu saha deui atuh. Bagianana aya jelema bodoh saha? Si kabayan. Berarti si kabayan eta nu gugulutukan nu ngeunahna mah ku si kabayan dihekeus cenah jang urang. Eta teh. Atuh pugu palurah teh ngomong. Nah, kabayan ari mane bet dibawa cenah awakna. Hayu urang luluna. Bapak mendingan jadi jelema bodoh daripada jadi lurah mah cenah. Ya enggak, saya ku abi teh dibawa pan. Daripada gugulutukan jeung nu hajat teh. Bener mending aing mah jelema bodoh cenah. Menang awakna nyapungki menang daging. Bener teh? Namanya teh? Teu, saya bener. Tapi eta mengandung makna jerona walaupun rame tapi mengandung makna mending jadi jelema bodoh tapi urang berhasil. Hei, ayo napa ganti Niki? Berhasilnya. Hei, ayo napa ganti Niki? Berhasilnya. Berhasil kan? Berhasil. Budi. Ayo good. Ayo napa ganti Niki? Oke, anci Niki ya, go away di sini. Ayah hiji wartawan. Dirinya teh aya korban kecelakaan. Korban perampokan. Cok, si wartawan teh datang. Pak, ayah naon ieu, Pak? Cenah. Si wartawan teh. Iya, cenah jar, cenah aya perampokan, cenah. Nah, cenah perampokan di mana? Nya di dia, cenah. Orang cenah teu ngali nepi ka tadi pajuan, cenah. Atuh cenah itu motif nanau udah ketemu kita apa cenah itu motif nanti ngerena rena tapi kembang terus tapi itu cekup kela hari titik akhirnya mana dia motif motif nanti itu naon duka rena rena duka kembang kembang nya terus amun rena rena kembang kembang naon nya cangcut na kan tadi baju tadi baju bener ada tinggal tinggalin jerawanan nanya berhasil. Lari pagi. Sik sik si batu manik kondi perjoget seram manik kotak bina mangiani. Tahu sih tanya iya cerita. Gimana? Tak atas ini kita challenge. Nyarita tepang rame-rame nak si Aing bener alus ya. Tapi si Aing juara nak. Si Aing juara nak. Si Aing mah panjang. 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 Tunduh. Gitu. Panjang banget. Sedikit. Ya gitu aja. Terima kasih. Urang mah tong dibere cerita, urang-urang mah. Nah, nanti. Bere nyanyi gak sah, nyanyi. Nah, nanti. Nah, nanti. Urang mah yang dibere duit. Asik. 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 2 menit. Tapi ya mudah-mudahan dia teh
carita teh bisa kan kieu cenah. Oh, carita ah pasti bari tunduh, bari didangukeun, bari bobo gitu. Biasana lamun dibari anu bumbu mam kitu mah biasana sok cenghar deui urang ge kana. Karunya. Heeh. Karunya ka pagawe pabrik, karunya ka petani, kan subuh-subuh kudu bangun. Jadi ge teh anger. Kan lamun misalkan cenghar deui aing moal matak sare deui. Ah, adinya. Benar, lamun misalkan orang oke karasanya lamun sana naik istirahat ngadangu anu riwuh-riwuh teh cenghar deui. Atuh mudah-mudahan cerita orang teh ieu teh urang teh mepende. Mepende mah peureuh yang cenghar ieu. Mepende, bilain mepende budak wae ieu mah. Aki-aki nini-nini semua yang ada di sini. Ada yang bilang dangdut tak goyang bagai sarang kurang enak kurang sedang kurang enak. Dari itu ia ku goyang agar semuanya senang. Beri yang surat benar. Tapi kalian kabingan, apunten kami aya kalepatan teh abdi sabar kanca ulah hilap nonton urang sadayana dina channel jam dinten anu sami. Kampus sareng sawah perungi dinten Jumat malam 1 hanya di I channel. Ada calon banyak bersama The Calo. Bye.
E-Channel.